Warga. Bagi komunitas MMP. MMP warga Jatinangor warga dan sekitarnya. Jatinangor dan sekitarnya yang selalu jangan lupa subscribe ya yang ada di ini. Jadi memang untuk memperjuangkan wilayah itu nggak bisa dari satu tempat ataupun dari satu ini atau segmen ataupun main kitanya harus bisa siga kancil gini slogan bisa dibuka di mana nih potensi yang kiranya bisa dibawa pulang untuk potensi apa wilayah kita. Sampurasun, alhamdulillah para warga MMP di mana bae ayeuna Aki nuju aya di Gedung Negara nya, di Gedung Negara pengukuhan. Kang DS lah, kalangan seniman. Kalau saya tadi selaku ketua seniman budayawan Kabupaten Sumedang. Nah. Pak, nuju naon ieu teh? Mohon kaleresan panginten alhamdulillah dina banget ayeuna acara pengukuhan para pengurus PSBS Kabupaten Sumedang. Oke, panginten di samping pengurus kabupaten, tas oge panginten pengukuhan pengurus ketua koordinator kecamatan. Oke, PSBS alhamdulillah aya di 26 kecamatan. Oke, panginten ayeuna sabadana acara pengukuhan ieu semuanya diinstruksikan kanggo ngadamel pengurus-pengurus tingkat desa supaya seni budayawan teh nyambung. Siap, berjalan, Aya, Pak. Aya informasi panginten sempat nyambung oge gitu kan. Terus kahoyong pelaku seni budayawan di tingkat-tingkat daerah di pasisian panginten desa kaakomodir langkung cepet gitu. Pak, oke. Itu SPSBS, PSBS teh anu kadua, Pak? Kaleresan PSBS itu panginten kepemimpinan anu periode kedua. Kedua, anu iya. kahiji Periode kaleresan Kang Andi, mun panginten anjeunna kamari dipercanten janten ketua DKS, kaleresan panginten ayeuna nyada pesan simkuring. Nah, ya, siap, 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 siap. Hatur nuhun, Pak. Siap, sami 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 sami. Urang ningal inohong-inohong Sumedang anu aya di ruang lingkup kesenian. Mangga sok ka dieu kamera. Nah. Aturan Sundara. Abi sareng Pak Asep. Pak Asep. Pak Asep ti Jatinunggal. Jatinunggal. Ieu sareng sareng Aep ti Cimalaka. Cimalaka ieu mah di Jatinangor. Sareng Ibu? Sareng Sinta. Oh, Ibu. Cimalaka, aduh Cimalaka unggul. Kumaha ieu teh, Pak? Hari jadi PSBS nu kasabaraha, Pak, ieu, Pak? Ieu teh namanya pengukuhan, ieu teh panginten periode kadua ti saatosna panginten Bapak Muhammad Andi Lesmana parantos lengser. Panginten kamari aya ketua anu terpilih teh panginten ku Bapak Dede Suhendar nyaeta anu katelah Kang DS teh. Eta ayeuna janten ketua, tah janten ayeuna pan sakantenan aya pengukuhanana. Kaleresan abdi teh ayeuna bagian seksi di bidang pengetahuan olahraga dan teknologi panginten abdi teh. Seksi paling. Mohon, mohon. Eta ieu na, Pak, rencana-rencana pembentukan PSBS ieu menjangkau ke mana, Pak? Nya. Tingkat RT, RW, desa. Nya, panginten kanggo PSBS ieu paguyuban seni budaya Sumedang menjangkau ke tiap-tiap pelosok panginten nya anu aya seni budaya di tiap desa, tiap RT, tiap kampung panginten masih ke masih binaan PSBS. Mohon mohon mohon. Jadi engke mah meureun PSBS teh setiap desa aya nya. Aya, ayeuna kecamatan tos aya. Ayeuna sakantenan pengukuhan panginten ketua PSBS Sumedang tiap kecamatan oge koordinator kecamatan. Siap. Alhamdulillah. Nah gitu hatur nuhun Bapak. Para warga MMP gitu tah. Yakin nuju di Sumedang. Aduh ieu teh karoresan keberkahannya ti Allah aya di Gedung Negara Sumedang. Hatur nuhun. Oke, lanjutkeun deui. Alhamdulillah tepang sareng Pak Kadis. Ya seni budaya gitu ieu teh. Hari ini kita akan menyaksikan pengukuhan pengurus baru Paguyuban Seni Budaya Sumedang periode periode 5 tahun 2025 2030. Kalau 5 tahun periode kedua ya. Ya Pak Kadis, namina saha gitu kenalkeun. Saya Nandang Suparman, Kepala Dinas Pariwisata Budaya Pemuda dan Olahraga ya kan. Channel YouTube. Oh, channel YouTube ya ya. Dari Jatinangor. Jatinangor di mana? Nah, kalau bukan Ponji. Ponji teh Ponji. Oh ya ya terus. Terus harapannya gimana Pak dari kedinasan? PSBS adalah salah satu paguyuban yang memfasilitasi semua komunitas seni budaya yang ada di Kabupaten Sumedang. Mudah-mudahan dengan kepengurusan baru ini, yang pertama mampu berkolaborasi dengan para dengan pemerintah, termasuk Disparpora. Kemudian yang kedua mampu menampung dan sekaligus menjadi menampung semua persoalan-persoalan yang ada di komunitas seni budaya, yang mudah-mudahan bisa menjadi salah satu solusi ya PSBS ini bagi persoalan-persoalan yang ada di komunitas seni budaya yang ada di Kabupaten Sumedang. Dan bisa menghidupkan Pak ya. Ya jelas itu harus, apalagi pada saat ini ya utamanya DKS ada progres yang sangat segera untuk dilakukan, yaitu masalah kehidupan daripada seni budaya untuk bisa menghidupkan seni budaya yang ada di Gewa Theater yang selama ini terus saja mengalami kevakuman lah ya beberapa dana. Alhamdulillah sekarang di Swarpura kerjasama dengan yang ada di Desa Rancakalong untuk pengelolaan, dan mudah-mudahan dengan kehadiran PSBS yang dilantik hari ini mudah-mudahan bisa bekerja sama dengan DKS untuk meramaikan suasana Gewa Theater yang ada di Kabupaten Sumedang. Oke, siap. Itu Pak. Ya, mangga. Atur nuhun waktu Pak Kadis, alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak Kadis senantiasa dipanjangkan umurnya. Amin amin. Salam bagi komunitas MMP, MMP warga Jatinangor warga dan sekitarnya. Jatinangor dan sekitarnya yang selalu jangan lupa subscribe ya yang ada di ini. Mudah-mudahan bisa membantu kami dalam rangka publikasi, dokumentasi, dan sekaligus promosi bagi destinasi wisata dan seni budaya yang ada di Kabupaten Sumedang. Siap, ya. Siap. Terima kasih ya. Tah baraya ayeuna mah aya sareng pengurus-pengurus PSBS teh tadinya sareng Pak Kadis atau sareng di sana tah ieu para anggota sadaya. Sok urang taros ayeuna mah hiji sareng saha ieu teh Pak? Abah. Abah. Oh, di mana Pak? Tanjung Sundara Pak. Sundara. Sareng Api Bagas Bagus. Di mana? Di mana Pak? Bagas Bagus Selatan. Oh, selatan. Ayo. Boga wilayah. Abdi sareng hukum karma di Cilemu. Cilemu. Kata macam-macam. Tah gitu teh. Ini sambil urang ngobrolnya tenang. Ya punten. Tah harapan sareng ieu napa kanggo urang PSBS nya seni budaya Sumedang kumaha tah panginten. Nah, Sok tah iya iya iya. PSBS sayang kumaha. Tah iya panginten. Dah. Kan? Serpihan. Eh mana? Eta teh. Aduh, tos di lajeng nih pemirsa. Nu penting mah PSBS mah Paguyuban Seni Budaya Sumedang. Nu penting mah ulah sampaikeun ka kieu. Nu penting mah urang mah lain hayang sorangan-sorangan seniman teh ulah ukur nabeuna bisa dahar teh nabe hungkul, tapi urang mah nu penting walatra gitu. Tah gitu deh bahaya. Seni. Ya. Senina. Budayana kumaha? Nya budaya namanya. Sarua. Itu kan. Budaya ya, perilaku orang Sumedang berbudaya. Kacapi si Budi. Welas asih didieuhan. Tapi udah cukup begitu nya. Mohon, mohon, Nah, mohon. jadi ngajaga ngariksa nagara, ngariksa peujeut ya, jeung ngariksa agama. Jadi Akhlak, ngariksa akhlak. Gitu bahaya tah. Iya bener. Nah, nah, tah, mangga, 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 mangga. Abdi di PSB Kecamatan Soreang. Mohon, mohon, mangga. Kami abdi karya nggak segitu-gituna. Harapan simkuring. SPD mau dianggo. Moal SPD mah itu. Harapan simkuring kangge seniman budayawan khususnya PSB Paguyuban Seniman Budaya Kabupaten Sumedang nu kahijina mah sing sahate. Maksana sahate teh sabeungkeut sauyunan tong lamun sak sepuh mah tong rek pakia-kia. Jadi punya nanaon teh menyamakan persepsi tong aya perbedaan antara kecamatan nu sanes sareng nu sanesna. Nah, dina segala rupi sabeungkeutan. Contoh upami aya urang Ujung Jaya manggung ka Sumedang Selatan kurang naon dan geus aya SPBS beungkeut da urang seniman jeung budayawan lain dijejele lain digogoreng Diangkat ku sadayana. Diangkat ku sadayana. Tah kakara eta paguyuban panunan ge paguyuban kudu garuyub. Nah. Tong aing-aingan aya arek-arek aya moal entong baralik. Gitu buat aingnya. Gitu. Nah, gitu. Harapan abdi mah kitu sadaya. Nah, Nya, masalah rezeki geus diatur ku Allah. Iya. Nya. Iya. Tak gitu. Jadi ayeuna ulah silih dodotkeun masalah harga dan sebagainya sebagainya keun diatur ku Allah. Iya. Ulah kena-kena ah itu mah itu nanggap urang, kudu urang dijejele didodotkeun itu sangat tidak baik, mending paeh wae. Sakitu hatur nuhun. Oh. Baik hadirin tamu undangan yang berbahagia, sebagai pembuka acara pada hari ini, terimalah persembahan Jaipong Ronggeng Sahuga dari Sanggar Karina Mauludan. Selamat menyaksikan. Di hadapan cahaya purnama ibing dangiang. Gerak, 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 jam. Pasihan jalan eta Nyi Ronggeng. Jol koloyor kadinya ulah. Wah. Paranten kasadayana kedah karampi itu cokot ieu bawang parageuhan ulah lalokor ulah. No. Awas, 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 awas. Kabanten tumpang mobil Datsun. Wilujeng sonten sampurasun. Bapak Bupati beserta Bapak Wakil Bupati Sumedang yang saya hormati dan tentu hormati urang sadaya. Apunten izin Pak Bupati, Pak Wakil, simkuring manten bahasana gaduh-gaduh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani. Sri Kandi Jatinangor. Nuhun. Jadi memang untuk memperjuangkan wilayah itu nggak bisa dari satu tempat ataupun dari satu lini atau segmen ataupun elemen. Kitanya harus bisa siga kancil geuning aclok-aclokan kaditu kadieu. Mana nih potensi yang kiranya bisa dibawa pulang untuk potensi apa wilayah kita. Nggak usah jauh-jauh sebenarnya di Jatinangor juga ada pelaku seni kontemporer. Makanya saya agen dulu ya. Terus ada juga pelestari bedog Cikeruh. Udah dapat penghargaan dari Pak Bupati juga. Nah, orangnya namanya Kang Uus Kuswendi. Kalau dari Karang Kalong ini korcangnya. Udah beres gitu.